Jalma kudu ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jawab dengan tepat. Ari kasalamatan pikeun disadaya muslimin muslimat rahimakumullah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kalayan keng rahmat Allah, rahmat Allah, pertulungan Allah, eling eling kudu loba eling. Berhenti eureun arak teh haram, nyolong teh haram, leutik gedena haram, dosa ngabohong teh doraka, ala kitu amalatu nifaq, ngabohong dorakana gede, alwadu daeun, janji hutang, janji ka mana? Ka Allah, janji ka jalma leutik gedena beunang dituntut, beunang dicicil, make aya renten renten renten, ai renten mah eta mah gede dorakana, haram, renten haram, nyolong haram, arak haram, leutik gedena haram. Eling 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 eling. Nu di balai desa, Bapak kepala desa, amil balai desa Bangbayang, reng-renganana anu ngagaduhan tugas anu langkaran, eling eling bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, panjatkeun puji sareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala, ngucapkeun alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatulillah, abdi dipasan milik pasan rezeki kalayan karedoan Gusti, rahmat Gusti, pertulungan Gusti. Ya jagat jagat Gusti Allah, taneuh taneuh Allah, bumi langit sareng pangeusina kagungan Allah Subhanahu wa taala. Urang kudu bersyukur. Jalma anu bersyukur anu ngucapkeun alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatulillah kalayan karedoan Allah, pertulungan Allah, rahmat Allah, magfirah Allah. Lamun jalma teh eling karasana geus nyangkarak bengkang, nyairah ngalar, make anggal taneuh, dipayunkeun ka Ka'bah, ka Ka'bah, ka Ka'bah, ka kiblat, ka Ka'bah, ka kiblat, mayunan mayun ka kaler ta ka kulon. Ta urang di dinya dicek ku malaikat. Malaikat moal bisa dibohongan, malaikat moal bisa diwadulan, malaikat moal bisa dikompromi. Teu gering, teu naon, innal mauta wal mautu. Sadayana awak-awakan bakal maut, bakal asup kana kerongan kubur. Eling, jalma anu eling ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Wali walakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa ya dzikril hakim inna wasami'ul basir. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang sok salat, sok sujud kana jagat Allah, kana bumi Allah. Memang urang naon waktuna jalma kudu sujud ka malaikat, ka Gusti Allah, kudu eling, kudu bersyukur. Benar. Ai benar teh cek agama Allah, cek dari gama, cek hukum-hukum Allah, cek Bapak Kepala Negara Presiden RI Republik Indonesia di Cabang sampai Merauke, selamat merdeka di tanah air Indonesia. Merdeka di tanah air negara Republik Indonesia. Sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka, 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 merdeka. Eling. Ngabejaan, mamatahan. Ulah ngadahar barang haram, menang nyolong, sahuap jangkar ning iman, dua huap pancar ning iman, tilu huap suci badan kalawan nyawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulah nyebutkan 11 12. Lamun nyebutkan 11 12 gagal. Ari kabeneran demi kabeneran. Urang hayang menang rahmat Allah, pertolongan Allah kudu eling ka Gusti Allah, kudu sujud kana jagat Allah, kana bumi Allah. Ngucapkeun alhamdulillah wa syukurillah wa nikmat, bersyukur, tobat, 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 tobat. Quran 1000 wangsulan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 amin. Kumaha damang muslimin muslimat rahimakumullah. Upami damang sae sae hatur nuhun hatur nuhun. Tutup. Allahumma hawin alaina tisakuratil maut wa najasati minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. RT 2 RW 3 Bang Bayang Cicurug Sukabumi. RT 2 RW 3 Bang Bayang Cicurug Sukabumi. Atur nuhun. Habis kajian. Jelas? Guys. Jelas jelas. Euy, Al Mukarramah. Wah, euy.